Bismillahirrahmanirrahim. Masih ngebahas tentang maksiat badan. Wal istidanatu sareng ngahutangkeun merenginjeum ngahutangkeun. Wal istidanatu sareng ngahutangkeun liman ka jalma la yarju anu henteu diarep-arep itu si jalma, la yarju anu henteu diarep-arep itu si jalma, wafaan kana mayar, wafaan kana mayar lidainihi kana hutangna si jalma, lidainihi kana hutangna si jalma, min jihadin tina sebab dhahiratin anu jelas, min jihadin tina sebab dhahiratin anu jelas, walam ya'lam sareng henteu nyaho sahada inuhu anu ngahutangkeunana itu man anu merenginjeumna dain teh, walam ya'lam sareng henteu nyaho saha ada da inuhu anu merenginjeumna atau ngahutangkeunana itu. Bidzalika kalawan itu teu ka arep mayar gitu. Bidzalika kalawan itu henteu ka arep mayar. Bidzalika kalawan itu layar juwafaan. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang maksiat badan. Kamari teh maksiat badan teh dimulai dengan naon kamari? Kamari teh adalah ninggal kena penduduk satu kampung karena sholat berjamaah fardu. Kemarin kan tos dibahas bahwasanya hukum sholat berjamaah menurut pendapat anu mu'tamad Imam An-Nawawi adalah fardu kifayah dengan nampaknya syiar. Ya. Sehingga lamun konsekuensina fardu kifayah, lamun aya sebagian anu ngerjakeun maka anu henteu berdosa, tapi lamun sadayana henteu ngerjakeun maka sadayana dosa. Tapi lamun sakampung teu aya nu berjamaah, masjid teh kosong, teu aya nu adzan pisan bahkan, maka kabeh dosa, kabeh maksiat. Anu selanjutnya adalah ngahirkeun salat fardu tina waktuna bari henteu aya uzur. Anu katiluna kamari melempar hewan buruan bil musaqqali al mudzafibi dengan barang berat yang mempercepat kematian. Baik itu senjata api atau memang barang-barang tumpul seperti batu dan lain sebagainya. Wattikhadul hayawani ghardon, yang selanjutnya kemarin adalah menjadikan hewan yang bernyawa sebagai sasaran atau tujuan dari latihan tembak atau apa. Wa adamu mulazamatil mu'tadati lil maskani bighairi udhrin. Maksiat badan selanjutnya kemarin adalah tidak menetapinya wanita mu'tadah, menetapi rumah wanita mu'tadah tanpa uzur. Kan kemarin wanita yang sedang idah itu wajib tinggal diam di dalam rumah, ya. Selama kapan? Selama masa idahnya. Masa idahnya berapa lama? Tergantung bagaimana sebab ia kehilangan suaminya, apakah karena meninggal atau diceraikan. Kemarin sudah dibahas. Lalu yang selanjutnya termasuk maksiat badan adalah perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya selama masa iddah dia tidak ihdad. Non ihdad teh tidak berhias, tidak memakai wangi-wangian, eta namina ihdad. Lalu yang selanjutnya watan jisu masjidi watak diruhu walau bitahirin. Kemudian apa? Menajisi masjid dan mengotori masjid meskipun dengan perkara yang suci. Lalu kemarin terakhir dibahas juga tentang wat tahawun. Tahawun itu apa? Menunda-nunda atau menyepelekan haji padahal sudah mampu hingga ia meninggal, henteu jadi-jadi haji nama. Nah, itu adalah termasuk maksiat badan. Yang selanjutnya yang termasuk maksiat badan adalah al-istidanah, nginjem duit, ya, keur jalma anu henteu bisa diarepkeun bisa mayar hutang.
dengan sebab yang nampak jeung anu nginjem teh henteu nyahuan bahwasana jelema eta teh lamun nginjem tara mayar. Eta teh termasuk maksiat badan. Misalkan si daba teh geus katelah tukang nginjem duit. Lamun geus nginjem duit boro-boro hayang mayar kabur nu aya. Awalna mah pas nginjem mah ciga jelema anu keur kalaparan, bantu tolong sampai ke cerik-cerik eta si dapa. Ari tempona geus diinjeuman, leus we ka mana kontak diblokir. Imah alamat teu jelas, ditagih tanya-tanya ka tetangga teu apaleun. Tah nu kitu teh maksiat badan gitu. Maksiat badan. Bari anu nginjemkeun teh teu apal bahwa si dapat teh kalakuanna kos kitu. Saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, man akhadha amwalan nas yuridu wifa'aha, barang siapa yang mengambil atau meminjam harta orang lain dengan maksud akan membayarnya, melunasinya, maka Allah akan membantu melunasinya. Sebaliknya, barang siapa yang meminjam ngahutang ka batur dengan maksud merusak, maka Allah akan membinasakannya, akan merusaknya gitu. Tapi lamun maneh hinjeum aya tujuan nek mayar, lain nek kabur, lain nek leungit mayar. Ya, hutang itu wajib dibayar sakumaha oge, wajib dibayar. Mun teu dibayar di dunia, dibayar di akhirat. Di akhirat lain ku duit dibayarna, ku amal. Lamun eueuh amalna ditimpakeun dosa tanya, dosa anu diinjumna. Takan anu masih boga hutang segera bayar. Komo lamun geus jatuh tempo bayar segera. Terus wa adamu indzaril mu'siri, sareng henteu mere tunda ka jalma anu kesulitan. Sareng henteu mere tunda ka jalma anu kesulitan. Termasuk kana maksiat badan adalah henteu mere tengat waktu, henteu mere kesempatan, henteu mere waktu keur jalma anu teu mampu mayar hutang. Eta termasuk maksiat badan. Nah kumaha teh teh ditagih teh tegaduhnya, kumaha deui atuh tegaduh pisan. Teh lamun teu aya, mun aya jualan mah dijual, ayeuna keneh teu aya hampura. Tah ya. Lamun teu mere tenggak waktu kitu termasuk maksiat badan. Surah Allah, wa in kana dzu usradin panadhiratun ila maisarah. Dan jika ada seorang yang sedang kesulitan, paceklik, malarat, maka berilah penundaan hingga dia memiliki kemudahan untuk membayar. Bahkan lamun bisa mah eta hutang teh dipotong sebagian. Suatu taya make bayarna setengahna we. Atau lamun hebat deui lamun tos sawios lah. Ari teu gaduh mah diikhlaskeun ku abdi sok mangga. Nah, itu saya ya. Nah, eta saya nama. Terus anu selanjutnya adalah wa badlul mali sareng mikeun harta, wa badlul mali sareng mikeun harta fi maksiatin dina maksiat. Wa maksiatin dina maksiat. Nu kadilu termasuk maksiat badan adalah merekeun harta ya dina jalan maksiat. Ieu duit keur naon udunan, meuli naon? Meuli anggur merah misalnya. Merah we ieu mah. Ya. Ieu teh keur naon? Ieu teh bayaran keur naon? Keur ngabangun warung remang-remang. Oh itu. Ieu teh naon ieu teh? Ieu mah rempugan bayaran, udunan lah. Keur naon? Keur nyieun tempat judi lah gitu. Badlul mal fi maksiatin, mikeun harta untuk maksiat eta termasuk maksiat badan. Wal istihanatu sareng ngahinakeun bil mushafi ka mushaf. Wal istihanatu sareng ngahinakeun bil mushafi ka mushaf wa bi kulli ilmin syar'iyyin sareng ka sakabeh ilmu syara. Wa bi kulli ilmin syar'iyyin sareng ka sakabeh ilmu syara. Termasuk maksiat badan adalah menghinakan mushaf. Naon mushaf teh? Media anu aya tulisan Al-Qur'an. Eta namina
mushaf. Dina naon wae? Dina kertas, dina papan, dina kulit. Lamun aya tulisan Al-Qur'anan, lamun aya lafaz Al-Qur'anan namina teh mushaf. Lamun tos jadi mushaf maka wajib ku urang kudu dimulyakeun, kudu diagungkeun. Sehingga lamun aya mushaf ku urang dihinakeun, bari ngahaja dihinakeunana maka kufur da eta jelema, murtad. Al-Qur'an disoeh-soeh maksud ngahinakeun, atau Al-Qur'an dinajisan ku urang deh maksud ngahinakeun, kufur eta mah. Ya, kufur. Eta wajib urang ngamulyakeun kana Al-Qur'an, kana mushaf. Oge selain di mushaf adalah semua ilmu syara. Ilmu syara teh nyaeta kitab-kitab atau kertas-kertas anu aya tulisan ilmu agama, nah ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tafsir, hadis dan lain sebagainya. Eta ilmu syara. Maka haram urang ngahinakeun, haram urang ngarendahkeunana. Contoh bentuk ngarendahkeun katahwiyati bil karasi min dalika. Saperti ngajadikeun hihid ku karosah. Karosah teh lembaran kitab da ciga anu serendi kitab itu. Kan aya lembaran-lembaran dikipas-kipas gitu. Poe eta kitab fikih digeduk itu ku urang. Eta termasuk ngahinakeun. Haram eta lagi gituan. Haramnya. Teu meunang. Haram. Lalu contoh lain misalkan seperti nyimpen sorban, audawatul kitabah atau alat-alat tulis atau batu di atas kitab. Ya kitab kurang luhurna disimpen misalkan naon tah pulpen, disimpan barang-barang kopiah bahkan gitunya emang mane kopiah eta teh teu meunang sabab termasuk ngahinakeun henteu ta'zim. Kan kawan teh bahas di antara bentuk ta'zim kana ilmu adalah dengan memuliakan kitab. Di antara bentuk memuliakan kitab adalah tidak menyimpan sesuatu di atas kitab-kitab ilmu syar'i yaitu hanya wa tamkinu sabi sareng ngantep na budak, ngabiarkeun budak ghairil mumayyizi anu encan tamyiz. Budak cam tamyiz budak anu usiana di bawah 7 tahun seperti si Maryam, si Rasid eta masih ghairul mumayyiz. Minhu tina itu mushaf, minhu tina itu mushaf. Atau aya nama aya budak leutik keur ngome mushaf diantep ku urang teh eta termasuk maksiat badan. Nah haning sabab ari budak leutik mah teu aya tujuan naon kecuali diheureuikeun. Bahkan bisa jadi eta budak teh nyoeh-nyoeh kitab, nyoeh-nyoeh Quran, nyoeh-nyoeh mushaf. Sehingga lamun orang ngantep budak leutik ngoprekeun mushaf ya eta termasuk maksiat badan. Nah sabab teu aya faedahna budak memeh tamyiz nyabak atau nyekel ngome mushaf keur naon? Dibaca henteu budak leutik paling ge disoeh-soeh matakan cokot simpen gitu mun budak leutik. Tah lamun budak anu geus tamyiz mah teu naon silahkan. Naik ngaji misalkan teu naon silahkan. Budak anu geus tamyiz ai can tamyiz mah keur naon? Ya besi disoeh-soeh anu tungtungna bakal ngahinakeun kana eta mushaf. Robbama mazikahu wa taghiru manaril ardi sareng ngarobah batas tanah. Wa taghiru manaril ardi sareng ngarobah batas tanah. Termasuk maksiat badan adalah ngarobah batas tanah. Kade eta teh termasuk doraka. Tanah teh seperti kasus tukang nyawah mah eta galengan tiap tahun teh pasti ngurangan sasenti di paculan atau jalan teh tiap tahun teh pasti nambah patok teh eta nambahan saeutik sajengkal 2 jengkal tiap tahun pasti robah teh eta teh teu meunang gigituan teh. Nah saurna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man dolama qiyada shibrin minal ardi tuwiqahu lahu bihi min sab'i ardhin. Barang siapa yang zalim dengan merampas sejengkal saja tanah, maka Allah akan menimpakan kepadanya
7 lapis tanah tempukeun ka jelema eta ku 7 lapis tanah kumaha ditempukeun ka jelema anu sok nambah-nambah kana batas tanah atau ngarobah kana batas tanah. Wa tasarrufu sareng ngagun iya. Wa tasarrufu sareng ngagunakeun fi syari'i jalan umum. Wa tasarrufu sareng ngagunakeun fi syari'i dina jalan umum. Jalan umum teh jalan anu sok dilalui ku jalma-jalma. Syari namun anu jalan teh tembus. Jalan anu sok dilalui, lain gang. Syari. Bima kalawan perkara la yajuzu anu henteu meunang. La yajuzu anu henteu meunang itu emma. La yajuzu anu henteu meunang itu emma. Termasuk maksiat badan adalah mempergunakan jalan umum untuk hal-hal yang tidak diperbolehkan. Sebenarnya aya jalan dibangun bangunan, aya jalan umum ditanam tanaman. Meskipun tengah bahayakeun misalkan jalan teh dipelakan ku urang teh. Ya, ieu jalan sakieu jalan. Ku urang teh sisina di bangunan, luhurna teh misalkan aya soronoyan. Ya. Atau jalan umum misalkan dipelakan ulah. Ai jalan umumnya keur umum eta mah. Jalan umum mah untuk umum, tong digunakan untuk sesuatu yang memang tidak diperbolehkan. Bisi ngaganggu, bisi ngabahayakeun, bisi nyelakakeun kan gitu. Wasti'malul mu'ari sareng ngagunakeun barang pinjaman. Wasti'malul mu'ari sareng ngagunakeun barang pinjaman fi ghairil ma'dzuni dina selain anu diizinkeun. Fi ghairil ma'dzuni dina selain anu diizinkeun lahu pikeun si jalma fihi dina mu'ar. Fihi dina mu'ar. Termasuk maksiat badan adalah mempergunakan barang pinjaman untuk selain izin, untuk selain penggunaan yang di luar izin. Contohna naon? Misalkan maneh teh nginjem naon? Nginjem peso, naon peso teh keur ngeuretan bawang, ku maneh pake ngadekan naon misalkan ngadekan tatangkalan. Atau nginjem senal neka masjid, ku maneh pake main bola misalkan. Nginjem naon deui misalkan, ya. Nginjem samping keur salat dipake sare gitu. Eta teu meunang. Mempergunakan barang pinjaman digunakan untuk selain yang diizinkan itu termasuk maksiat badan. Teu meunang. Mun barang injem sesuai dengan diizin dari si pemberi pinjaman, tong lebih sok diinjeman keur naon? Mun samping keur salat nya geus keur salat hungkul. Tong dipake sare. Ieu keur naon sandal teh keur dipake ka ditu nya entos. Tong selebihna ya. Iya misalkan minjeman baju, minjeman naon, nah, sesuai dengan apa tadi izin dari si pemberi pinjaman barang. Talamun aya jelema anu nginjem barangna digunakan di luar dari izin dari si pemberi pinjaman, maka termasuk maksiat badan. Anu selanjutnya adalah auzada atau nambahan itu si jalma alal muddati kana waktu. Alal muddati kana waktu al ma'dzuni anu diizinkeun. Al ma'dzuni anu diizinkeun lahu pikeun si jalma. Fiha dina itu ariyah. Fiha dina itu ariyah. Atau digunakan sesuai dengan izin pemberi pinjaman tapi melewati batas waktu. Kan kieu ariyah teh aya dua bentukna teh. Aya ariyah aya anu muqayyadah, aya ariyah anu mutlaqah. Ariyah muqayyadah mah barang pinjeumna teh dibatasi ku waktu. Nginjem 3 poeun nya geus, lamun lewati 3 poe wajib dikembalikan. Ya.
nginjem sapoeun, maka lamun geus sapoe wajib dikembalikan. Eta ariyah anu muqayyadah, nya pinjaman anu dibatasi ku waktu. Aya ariyah mutlaqah. Ariyah mutlaqah adalah pinjaman anu henteu ditangtukeun, nginjem mah iraha dibalikeun mah sampai ka poho kan gitu. Ariyah anu muqayyadah lamun melewati batas waktu eta teh henteu meunang. Sehingga termasuk ke dalam maksiat badan gitu nya. Au a'arahu atau nginjemkeun itu si jalma kana mu'ar. Mu'ar teh barang anu dipinjemkeun. Au a'arahu atau nginjemkeun itu si jalma kana mu'ar atau barang pinjaman. Li ghairihi kasaliana si jalma. Li ghairihi kasaliana si jalma. Henteu ada lewat waktu mah ngagunakeun sesuai dengan izin si pemberi pinjam, tapi malah diinjemkeun deui ka batur tanpa minta izin terlebih dahulu. Eta teh teu meunang, termasuk ke dalam maksiat badan. Si dapat teh nginjem samping ka si Rendi, nginjem samping keur salat, bener keur salatna mah ari geus beres salat teh malah diinjemkeun deui, si dapat diinjemkeun ka batur, padahal si Rendi henteu mere izin eta barang teh diinjemkeun deui ka batur. Eta teh termasuk maksiat badan ulah. Barang meunang nginjem ku maneh diinjemkeun deui ka batur ulah. Ya, kecuali minta izin terlebih dahulu ka si pemilik barang. Lamun ngizinkeun hek bae, lamun ulahnya ulah. Sehingga lamun maneh maksakeun diri mere nginjem barang pinjaman ka batur, dosa maksiat ya, teu minta izin terlebih dahulu. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang perkara mubah. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang perkara mubah. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang perkara anu mubah. Perkara mubah teh perkara-perkara anu sifatna umum, boleh digunakan untuk siapapun maksudna mah. Kal mar'a seperti tempat penggembalaan. Aya tempat gembala keur umum dilarang, naon sia ulah di dieu. Nah, make ulah dari nu maneh ieu pokona mah ulah tanu gitu. Ngalarang batur nya dina barang anu milik anu umum, boleh digunakan untuk siapapun, boleh digunakan oleh siapapun, dilarang padahal dia bukan pemiliknya, bukan orang yang berhak. Nah, itu termasuk maksiat badan. Kalmar'a seperti tempat penggembalaan, mana ulah ngangon di dia, nah ning ulah emang nu maneh hidup lain, pokoknya mah ulah yang maneh mata itu temenang. Wal ihtitabu sareng ngala suluh. Wal ihtitabu sareng ngala suluh. Mane mah ulah ngala suluh di dieu. Nah, make ulah dalih nu maneh ieu pokona mah ulah teh hayang. Sok lamun maksa awas tah eta teu meunang gitu teh. Nya, da tempatna tempat umum sehingga ulah ngalarang batur keur ngala suluh di dinya. Minal mawadi di tanah mawad, tanah mati. Minal mawadi di tanah mati. Tanah mati itu nyata ardun lamil kalahu, tanah anu teu aya pemilikna, namina al mawads, tanah anu teu aya pemilikna. Wal milhu wal milhi berarti wal ihtitabi tadi. Wal ihtitabi minal mawadi wal milhi sareng uyah ngala uyah min ma'danihi tina sumberna di laut meureun. Min ma'danihi tina tambangna, tambang min ma'danihi tina tambangna, ngala uyah tina tambangna. Ari ngala uyah tambangna di mana? Di laut. Ulah ngalanyeun uyah di dieu mah dapat ulah. Nah, mungkin ulah emang pantai-pantai maneh, laut-laut maneh lain dengan ulah we. Nah, ulah enggak boleh melarang sesuatu yang mubah. Anu selanjutna wan naqdaini sareng emas perak, wan naqdaini sareng emas perak, wa ghairihima sareng salian duanana. Wa ghairihima sareng salian duanana. Daguan lah we. Daguan di tukang itu digigir. Kayak yang dibawain. Wa
sareng salian dua nana oge ngalarang tempat tambang emas atau perak, padahal tempat tersebut bukan miliknya tapi milik umum, tidak ada pemiliknya. Wal ma'i sareng cai li syurbi bikeun nginum, wal ma'i sareng cai li syurbi bikeun nginum minal mustakhlafi tina tempat anu kaganti. Minal mustakhlafi tina tempat anu kaganti. Tempat kaganti teh nyaeta cai anu lamun diambil teh bakal aya andai seperti di mana? Di sumur, mata air, gunung atau sebagainya. Maka teu meunang urang ngalarang batur ngala cai dina sumber cai milik umum, teu meunang. Kecuali milik sorangan. Ieu mah sumur meunang saya, meunang yeun saya di tanah saya. Tah maka rek hek bae ngalarang ge teu naon. Ieu mah lamun milik semua dilarang padahal teu aya wewenang, maka eta termasuk maksiat bada. Sor Nabi Muhammad SAW, annasu syuraka'u fi salasin, manusia itu berserikat dalam 3 perkara. Al-ma'u yang pertama adalah air, wal kala dan tempat atau rumput, padang rumput, wan naru dan api. Jadi tong aya sabotase, tong aya pembatasan, tong aya pelarangan lamun barangna barang umum atau milik bersama. Eta termasuk maksiat bada. Nan wae cenah anu bieu teh kahiji tadi ngahutangkeun pikeun jalema anu henteu bisa diarapkeun mayar hutang, jeung anu ngahutangkeun teh teu apal kana si eta teh tara daek mayar hutang. Terus henteu mere tunda kepada orang yang sedang kesulitan membayar hutang, memberikan harta dalam maksiat, menghinakan mushaf dan semua ilmu agama, ilmu syara, membiarkan anak kecil yang belum tamyiz untuk tadi mushaf, merubah patok tanah atau batas tanah, menggunakan jalan umum untuk sesuatu yang tidak diperbolehkan, menggunakan barang pinjaman pada selain yang diizinkan oleh pemilik barang, atau melebihi dari batas waktu pinjaman, atau diinjemkeun deui ka batur. Sareng ngalarang batur tina perkara anu mubah seperti mar'a tempat penggembalaan, ihtitabi tempat ngalasulu, milhi uyah dina tambangna uyah, emas perak tina tambangna emas perak, cai keur nginum tina tempat anu sok kaganti deui, alias tina sumber cai anu lamun tos diambil eta cai teh bakal ayaan deui. Tasak itu wallahu a'lam robin fana bima alamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabadilana fi dinina tawassalna min tawassalna bi ta'limin antar suqanal wasi'ah wa antar suqanal amanah abdi tawasul wasul ku pangurukan moge Gusti ngarizkian kajambaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.